Di Palestina maka mari kajian tenan dinten Jumat. Beres Bu. Kajian tenan anak tabuh 4 saat pelaksanaan sholat subuh ternyata diserang ku tentara Israel ngarang seglebet ka masjid ditemakan ditarewakan dugikeun ka 100 kirang langkung anu janten korban batur mah hoyong tiasa ka masjid teh Bu dihinggapi rasa ketakutan urang mah calik di masjid oge bari nunutan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi rawdatin min riyadil jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Jahra Fatimah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Shadaqallahul 'azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah urang sami panjatkeun kadat Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugi salamina dilimpahkeun ka panutan alam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadaya jamaah para ibu para bapak sepuh sareng urang kali anu sami hadir supados ring kampal urang ageng barakah kasayanana urang sami kawitan kaosan tasmiyah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para ibu, para bapak, sadayana sepuh murang kali yang dihormat, mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah. Syukur anu teu kinten agungna urang sami panjatkeun ka adat Allah dina subuh ngadampal dinten ka 16 ieu. Urang masih kene dikeresakeun ku Allah tiasa calik riung kempel di antawis taman surgana Allah.
buktosna dina majelis taklim kalayan aya dina ketenangan, aya dina kesehatan. Bari tiasa nyarane jadi sireum di sisi bari peureuh, bari tiasa nunutan nikmat eta teh Bu, nikmat. Bandingkeun sareng wargi urang ngarah karaos nikmat anu aya di urang, untuk bisa merasakan, untuk bisa mengakui, untuk bisa menyadari akan nikmat yang ada pada diri kita. Harus kita bandingkan dengan nikmat tersebut yang dicabut oleh Allah dari orang lain. Dina sapalina keterangan dina ilmu mantek madingakeun kieu, asyai'u la yatadihu ghayatal intidahi illa ba'da ma'rifati diddihi. Sesuatu tidak akan terasa jelas bedanya kalau tidak mengetahui lawannya. Sehat, tenang, salse yang ada pada diri kita tidak akan terasa sehat, tenang, dan nikmat yang lainnya yang ada pada diri kita kalau kita tidak bisa membandingkan dengan lawan dari nikmat tersebut yang dicabut oleh Allah dari orang lain. Contoh seperti halnya kita sekarang bisa duduk di majelis ta'lim dengan tenang, dengan sehat. Coba bandingkan dengan saudara kita yang ada di Palestina. Atas ningali berita nanti Bu, atas ningali berita daca si Andin kalangkung dirennya geraku Ramadan. Nah tinggal Ibu ngarah karaos nikmat salse tenang sehat nu aya di urang bandingkeun sareng warga urang nu aya di Palestina. Nu aya di Palestina mah kamari kajentena dinten Jumaah beres Bu. Kajantenana tabuh 4 saatos pelaksanaan sholat subuh ternyata diserang ku tentara Israel ngarang seglebet ka masjid, ditemakan, ditarewakan, dugikeun ka 100 kirang langkung anu janten korban, sapalihna 100 langkung anu ditawan. Batur mah hoyong tiasa ka masjid teh Bu, dihinggapi rasa ketakutan. Urang mah calik di masjid oge bari nunutan. Batur mah lebet ka masjid teh diikuti rasa cemas, dihinggapi rasa ketakutan. Urang mah ku betah-betahna ku tenang-tenangna calik di masjid. Da bismika Allahumma ahya wa bismika. Alhamdulillah. Eta teh nikmat sanes. Nikmat. Dugikeun ka tingali tentara di Palestina mah hoyong itikaf di masjid anu dicana ka masjid teh sanes tuangan, sanes snack Bu, sanes ciki, sanes makanan ringan anu dicana ka masjid teh naon Bu gigireunna teh disimpen lan batu sanes kanggo tasbih sanes kanggo maledog ngalawan saha ngalawan tentara Israel eta oge kanggo mempertahankan diri sanes ngahaja bade nyerah sanes tasbih nu aya dina pananganna teh ternyata ieu teh sing karaos nikmat nu aya dina salira urang ku ngabandingkeun nikmat nu aya di urang dibandingkeun sareng kajantenna nu aya di daerah sanes kalebet di wargi urang di Palestina maka bakal karaos nikmat nu aya di urang teh upami ningali kana kajantenna nu aya di daerah anu karaos dacan nikmat nu aya di urang Bu. Piraku teh karaos urang mah salik di majelis talim oge bari tiasa nunut batur mah bujang-bujang tiasa nunut nu aya kalakasieun cemas hoyong ka masjid teh urang malah kari kersana ka masjid teh Bu.
Bapak orang hari ka masjid Pak aya nu halangan di tadi pantong ngejegah teh. Dayanya di karecis teu. Teu. Kari kersana urang mah ka masjid. Manawi ku ayana dibandingkeun pami saur tadi keterangan asyai'u la yatadihu ghayatal ittidahi illa ba'da ma'rifati didihi. Sesuatu tidak akan terasa bedanya kecuali setelah kita bisa mengetahui lawannya. Sesuatu tidak akan terlalu jelas perbedaannya kalau kita belum mengetahui lawannya. Moal karaos pisan panasna seuneu lamun urang teu acan ngaraosan tiisna naon. Lamun tos ngaraosan tiisna es teras urang nyabak seuneu bakal karaos pisan panasna naon. Panasna seuneu. Lamun ningali kajantenan di daerah Palestina warga urang tidak bisa melaksanakan kegiatan ibadah setenang kita. Warga kita, saudara kita yang ada di Palestina ingin melaksanakan kegiatan ibadah dengan tenang seperti kita, tidak bisa dirasakan oleh mereka. Sekalipun untuk datang ke masjid melaksanakan i'tikaf, ternyata yang dibawa, perbekalan yang dibawa bukan makanan, bukan snack, bukan makanan ringan, tapi batu. Bukan batu untuk tasbih, bukan batu untuk melaksanakan wiridan, tapi batu untuk mempertahankan diri, menjaga diri. Nah, dengan adanya kita membandingkan ketenangan yang kita rasakan di majelis taklim, bisa dengan tenang, kita bisa dengan khusyuk melaksanakan kegiatan ibadah, dibandingkan dengan saudara kita yang ada di Palestina, maka seharusnya tambah terasalah nikmat yang ada pada diri kita itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kantun bade kersa salat bade sabaraha ribu rakaat. Leres kantun urang sumping bade ka masjid bade jam sabaraha ge teh aya nu ngahalangan, teh aya anu mengintimidasi. Kantun kersa. Tapi ku ayana urang dibandingkeun kajantenan anu aya di Palestina ieu sareng kaayaan anu dialami ku urang, mudah-mudahan semakin tampaklah, semakin jelas perbedaan nikmat yang kita miliki dengan mereka yang tidak merasakan nikmat ketenangan dalam melakukan ibadah seperti kita. Berarti salarasna urang teh tami seueur sametan ka Allah. Ibu seueur nyana ka warung. Kita sering mengambil makanan dari warung. Ambil terus ambil urang teh di naon teu bakal dibayar, nganyuk. Bahasa Inggris nama nganyuk apa teh? Kita berhutang dulu, ambil. Semakin banyak kita mengambil dari toko, dari warung, maka berarti semakin banyak hutang kita terhadap yang punya warung. Betul tidak? Demikian halnya, andai kata kita diberikan nikmat, semakin banyak diberikan nikmat oleh Allah, maka berarti kita semakin banyak untuk membayar hutang syukur kita terhadap Allah. Leres deh. Atau ulah waka atoh urang teh ulah atoh naon ulah waka atoh mayunkeun atoh we dipasihan kasenangan kade kedah diemutkeun naonana mayarna syukuranna ulangan syukur atoh we tidak ada makan siang yang gratis. Leres, tidak ada makan siang yang gratis, semuanya harus bayar. Harus bayar. Nikmat Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikum atanapi wa amma bi ni'mati ayat Allah ada bukan wa amma summa latus alunna yauma idzin anin na'im. Surat naon eta? Surah Al-Qur'an. Nu gampil surat Al-Qur'an eta teh nya.
Summa langke bilih dina ya doorpress ngada ya. Summa latus alunna yauma idzin anin naim. Kemudian kamu sekalian akan ditanya, akan diminta pertanggungjawaban tentang nikmat. Jadi nikmat tadi pas kena dalam dunia teh jaga bakal disuhunkeun pertanggungjawaban. Jadi ulah waka atau nikmat. Sadayana nikmat eta teh sadayana pasti bakal disuhunkeun pertanggungjawabanna. Nah manawi urang teh salerasna lamun dibandingkeun sareng orang-orang Palestina, mereka tidak bisa merasakan ketenangan seperti ketenangan yang kita rasakan, bisa melaksanakan kajian dengan penuh hikmat, dengan penuh kehusuan. Berarti sebenarnya kita itu semakin banyak bayaran syukur kita terhadap Allah yang harus kita keluarkan. Sekarang kita akan sama-sama membahas tentang nikmat dan syukur. Nikmat dan syukur. Kemarin sudah disampaikan oleh istri saya pengertian atau definisi dari syukur. Ayeuna emut kene teh. Bapak ayeuna emut kene, syukur itu apa? Syukur teh numpang we. Syukur itu bikin snack. Asal numpang macam eta syukur, lamun teu numpang mah eta berarti lain syukur. Syukur kemarin sudah disampaikan ada dua pengertian. Syukur itu pengertian atau definisinya adalah sorpun ni'ami fi ridol mun'im. Sorpun ni'mati ataupun sorpun ni'ami fi ridol mun'im. Membelanjakan nikmat, memakai nikmat, menggunakan nikmat dalam jalan yang diridhoi oleh pemberi nikmat. Di jalan yang diridhoi oleh sang pemberi nikmat. Jadi gunakanlah nikmat tersebut dalam jalan yang diridhoi oleh Allah yang memberi nikmat. Kita diberi sehat, pakai sehat kita di jalan yang diridhoi Allah. Dipakai untuk berjamaah, dipakai untuk mengaji, dipakai untuk melaksanakan tadarus, dipakai untuk dzikir wirid, dipakai untuk silaturahmi. Itu termasuk syukur. Jadi syukur teh sanes numpang wae kan. Sanes numpang wae syukur. Nah, itu pengertian yang pertama. Ada lagi pengertian syukur dalam definisi yang lain. Jiryanul a'dha'i fi mardatillah. Hampir sama. Jiryanul a'dha'i fi mardatillah. Memberjalankan panca indera kita, memberjalankan fisik kita, memberjalankan anggota tubuh kita dalam keridhaan Allah. Ya ngaos dipikarido kalau dah. Itu kalebetkeun syukur. Syukur bil arkan. Syukur dengan anggota badan. Ada syukur bil lisan, ada syukur bil jinan, ada syukur bil arkan. Syukur bil lisan, syukur dengan lisan kita, alhamdulillah, mengucapkan terima kasih, mengucapkan alhamdulillah. Itu syukur bil lisan. Kemudian ada syukur bil arkan, syukur dengan menggunakan anggota tubuh kita di jalan yang diridhoi oleh Allah. Itu syukur bil arkan, syukur dengan anggota badan. Soca ditinggalikeun kan Al-Qur'an, diridhoan ku Allah ningali Al-Qur'an, syukur bil arkan. Kaki dipakai untuk berjamaah diridhoi Allah, diridhoi Allah, syukur bil arkan. Tangan dipakai untuk membuka lembaran suci Al-Qur'an, untuk mengelus anak kita, untuk bersalaman silaturahmi. Itu termasuk syukur bil arkan. Nah, ada yang lebih tinggi lagi derajatnya, yaitu syukur bil jinan.
syukur dengan hati. Nah ini menurut pengertian para ahli tasawuf, ahli ma'rifat, syukur yang sebenarnya itu adalah asyukru ru'yatul mun'imi la ru'yatun ni'am. Syukur yang sebenarnya adalah ketika kita mampu melihat yang memberi nikmat, bukan melihat nikmat. Ini tingkatan syukur menurut ahli ma'rifat. Syukur menurut ahli ma'rifat adalah tatkala kita mampu melihat sang pemberi nikmat, bukan melihat nikmat. Lain ningali sawahna, lain ningali mobilna, lain ningali pangkat jabatanana, lain ningali perhiasan artosna sani. Tapi nu ditingali teh hatinya sampai kepada dat yang memberikan nikmat. Eta syukur ku hati. Nabi Musa kantos ku Allah di tiwara, ya Musa uskurli haqqa syukri. Wahai Musa, bersyukurlah kamu dengan sebenar-benarnya syukur terhadap. Kemudian Nabi Musa interupsi, ya Rabbi, wa may yaqdiru ala dalika. Ya Rabb, ya Allah, siapakah orang yang mampu untuk melaksanakan syukur dengan sebenar-benarnya syukur? Jadi Nabi Musa sendiri merasa kewalahan, merasa tidak sanggup untuk melaksanakan syukur dengan sebenar-benar. Ada orang tiasa tuh melaksanakan syukur nu saleresna orang tiasa tuh. Nabi Musa Nabi Musa merasa tidak sanggup sampai bertanya terhadap Allah, interupsi terhadap Allah, wa may yaqdiru ala dzalika ya Rabb. Wahai Allah, siapakah orang yang memang mampu melaksanakan syukur dengan sebenar-benarnya syukur? Kemudian Allah menjawab, idza ra'aita al-mun'ima, tatkala engkau melihat siapa yang memberi nikmat, fadzalika haqqus syukri, maka itulah syukur yang sebenar-benarnya. Jadi syukur nu saleresna teh tatkala urang lain ningali kana pamarin Allah, lain ningali kana sawahna, lain ningali kana pangkat jabatanana, tidak melihat pada kendaraan, tidak melihat pada rumah, tidak melihat perhiasan, uang miliaran, tapi yang dilihatnya oleh hati kita adalah Allah yang telah memberikan nikmat. Itu syukur yang sebenar-benar. Jangan kita meniru kelompok anak kecil. Bu, Pak, jangan niru-niru anak kecil. Anak kecil diberi permen, diberi kojek oleh kita, karena pemikirannya masih bebudakeun. Dacan dewasa pemikiran anak. Kulantaran nu ditinggalina naon? Kojek, teu ningali kanu masihan kojek. Daya tama bari tengah mau tata krama kecewa teh nuhun acan leres teh sok aya barangkali gitu kecewa teh karena kojek tidak mengucapkan terima kasih terhadap yang memberi. Nah, jangan sampai kita meniru anak kecil yang diberi permen, yang diberi kojek oleh kita, akan tetapi karena yang dilihatnya itu adalah kojek, sampai-sampai dia lupa untuk mengucapkan terima kasih terhadap yang memberi. Tekengin urutan anak kecil gitu. Jadi udah mah nu saya mah kadah tingali anu masih lamun ningali nu masihan sate acan nyanak kumaha Bu? Sate acan naon heula? Hatur nuhun nya, tanapi hatur canak heula. Hatur nuhun. Setidaknya itu ada tata krama, ada etika. Berterima kasih terhadap yang memberi. Etika berterima kasih, tata krama mengucapkan terima kasih, itu adalah tata krama orang yang dewasa. Kalau anak kecil pasti dia lupa akan tata krama karena melihat pemberian. Kusabab ningali kojek dugikeun kahilap kana kanu masihan hilap dengan nuhun aja. Urang termasuk kanu mana urang?
termasuk lu dewasa, orang termasuk anak kecil. Lan pamili pasian artos engka iku jalmi bu kade bu aya nu ngajajakeun aya nu masihan kana rezeki teh aya nu masihan rezeki aya nu ngajajakeun adi nu masihan masaha Allah adi nu ngajajakeun nah nu ngajajakeun mah tiasa pemerintah tiasa Pak RT tiasa tetangga tiasa putra urang kurir eta mah kurir. Tapi sebenarnya yang membeli rezeki itu siapa? Allah. Hanya kurirnya beda-beda. Ada kalanya anak kita, ada kalanya tetangga kita, ada kalanya orang lain. Itu hanya kurir. Pada hakikatnya yang memberi rezeki itu siapa? Allah. Jadi jangan sampai kita lupa terhadap yang memberi. Bulan? Oh entah kadah nu utami nama nganuhunkeun teh sanes nganuhunkeun kanu ngajajakeun anu langkung utami mah nganuhunkeun teh ka mana? Kanu masihan ka Allah kada hilang. Ari tatami urang anu dipiwarang ka urang ngadugikeun naon? Barangna urang nganuhunkeun kadinya ari ka itu kanu masihan teu nganuhunkeun. Nah teu emut kada hilang. Jangan sampai kita hanya pandai berterima kasih terhadap kurir, tapi lupa berterima kasih terhadap yang memberi nikmat. Ulah hilang. Aya kurir, aya nu masihan. Yang pantas kita ucapkan terima kasih adalah terhadap dat yang telah memberikan nikmat terhadap kita. Paingan saudara ahli ma'rifat tadi. Syukur yang sebenarnya itu adalah asyukru ru'yatul mun'im la ru'yatul ni'am. Syukur yang sebenarnya adalah tatkala kita sampai hati kita untuk melihat yang memberi nikmat dan berterima kasih terhadap yang memberi nikmat, bukan melihat nikmat. Kada hilang. Kada hilang. Nganuhunkeun teh kedah kanu masihan ka. Dari ku Allah mah anu caket ya anu tebih tiasa caket teh ya sana. Ya mah contoh sakedik pun bojo mun gaduh kenalan anu dipayun kantos yawi ka dieu di mun di Jepang anu kantos di Babaka eta ada buku masihan buku ti ditu ka di sakitu ti iman sakitu tebih di Jepang eta teh hakikatna Allah anu nyaketkeun anu tebih tiasa dijantenkeun cak. Jadi tekenging hilap kanu masihan berterima kasih terhadap yang memberi, bukan hanya berterima kasih terhadap yang mengantarkan nikmat. Logikana kieu atuh urang miwarang ka urang kali ujang pangmasihkeun ieu ka iya urang teh putra urang dipiwarang ngajajakeun kolok piwarang ngajajabkeun naon nah kolok nu miwarangna saha urang miwarang ka saha miwarang ka murang kali berarti nu masihan kolok teh salerosna saha urang murang kali mah mung saukur ngajajabkeun nu piwarang jajabkeun ku putra urang teh ka iya ari iya nganuhunkeun teh ka saha kamurang kali ngungkul ari ka urang nu masihan teu nganuhunkeun pantas tidak padahal nu masihan kolot teh saha urang manya nganuhunkeun teh kanu ngajajabkeun ngungkul anu layak pantes mah nganuhunkeun teh kedahna mah kanu masihan ka urang anu masihanan da urang kali mah mung saukur kurir jadi masing teu nganuhunkeun ke paripaosna ka kurir mah bios paripawasna gitu. Iya. Anu langkung pantas kita berterima kasih itu adalah terhadap orang yang memberi. Itu jadi jangan lupa. Maka sebaiknya kita harus sampai hati kita itu kalau kita ingin menggapai derajat seperti yang disampaikan oleh ahli ma'rifat, syukur yang sebenarnya itu adalah
kita harus sampai hati kita melihat yang memberi nikmat, bukan melihat nikmatnya. Bahkan tiasa janten Bu, kagolongkeun golongan sato, sajabi ti golongan anak kecil, aya golongan sato, golongan hewan, kumaha golongan hewan? Domba ke urang di pasihan naon? Pasihan para, pasihan jukut, hayam di pasihan pare. Nah, eta domba tatkala ku urang di para, lain nganuhunkeun ka urang anu pasihan para. Sakitu urang lala parab teh capek, sakitu urang lala jukut teh hujanan papanasan. Begitu di paraban eta dibere parab, dibere jukut eta si domba tadi. Kumaha kadunungan teu sopan teh kadunungan ba. Nyebutkeun domba kan saha? Kanu marab kanu mere jukut kalah kan nyebutkeun domba. Lain kadua berterima kasih. Atos kainginan teh ngalimat we kana jukut teh nganuhunkeun. Itu golongan hewan. Golongan hewan ngalimat we kana jukut. Ngalimat kana pamarinti Allah, bari poho teu nganuhunkeun ka Allah. Jangan sampai kita termasuk golongan hewan. Tidak pandai berterima kasih terhadap yang memberi nikmat, hanya sibuk katungkul kunaon? Katungkul ku opieun. Katungkul ku parab, katungkul ku nikmat ku rezeki, ari berterima kasih na mayar tara diemutkeun. Jadi syukur teh kedah eta saya hati urang sing dugi ka Gusti Allah anu masihani nikmat. Nikmat teh Bu aya dua. Pembagian nikmat. Pembagian nikmat teh aya dua. Aya nu disebat ala, aya nu disebat nikmat. Ala emu teh upami urang bade naon Bu? Bade panen di ala. Bisingke aya dina naon? Ala ada yang disebut ala. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadziban. Nah, nikmat itu ada yang termasuk ala, ada yang termasuk na'ma. Ala na'ma. Wasu'ila ba'dul hukamai, sebagian ahli hikmah ditanya tentang perbedaan antara ala dengan na'ma. Jadi ada ala, ada na'ma. Kullu ma dhahara minan ni'ami bahwa al-ala. Setiap nikmat yang dohir itu dinamakan ala. Setiap nikmat yang dohir, yang nampak, yang kasat mata, itu dinamakan ala. Contoh, panangan nikmat sanes. Nikmat terlihat kasat mata tidak? Terlihat. Nama bukan. Ala bukan. Ala disebat teh ala. Nikmat dohir. Jadi nikmat dohir teh disebat naon? Ala disebat. Soca ieu anu tiasa ningali. Katingali soca. Katingali. Kumargi katingali nemrak jelas nampak kasat mata. Berarti ieu teh disebat ala. Cepil ieu anu rebing. Nah, anu rebing ieu disebat ieu teh ala, nikmat dohir. Pangamu ala, nikmat dohir. Sampean ala. Jadi setiap yang nampak, nikmat yang nampak, yang kelihatan, yang kasat mata, yang kelihatan, yang wujud terlihat wujudnya, bentuknya, maka itu termasuk disebut ala. Kalau nama apa?
kullu wa ma batana bahwa an-na'mau, dan setiap nikmat yang batin tidak kasat mata nikmatna disebat eta mana nakma. Contoh socana mah katingali ku soca, tapi bisa melihat katingali teu tah nakma mah bisa melihat, itu disebut nakma. Ari soca nama Allah bisa melihatnya, itu disebut nakma. Telinga ini Allah ya, telinga anu dohir nu katingali. Nah, Allah. Kalau yang bisa mendengarnya itu disebut nakma. Paham ya, lami mulut kita anu katingali nama disebut Allah, sedangkan bisa bicara, bisa merasakan, lidah kita bisa merasakan pahit, manis, asin, pedas. Nah, itu disebut nakma. Jadi ada Allah, ada nakma. Ari alama nu dohir doma oge tadi tiasaeun ningali jukut leres Bu. Ari kanu dohir mah sato oge bisaeun. Hewan juga bisa menghargai nikmat yang dohir, karena mamun kan kusabab katingali dohir nampak jelas, bisa menghargai nikmat yang nampak, yang terlihat oleh mata. Tapi yang jarang bisa dilaksanakan oleh kebanyakan orang adalah bersyukur menghargai nikmat yang tidak tampak oleh mata. Nyata nikmat anu disebatkeun nakma teh. Tah jarang jalmi anu tiasa mensyukuri kana nakma. Seseueurna mah pinter bersyukur teh kana Allah anu katingali, lamun katingali jentulna ku soca neme ngageleger. Ari teh katingali ku soca mah nikmatna teh katingali ku soca. Tara hilape alhamdulillah. Padahal dua nana oge eta teh nikmat. Bade Allah bade nakma oge dua nana ge nikmat. Allah ada nakma. Nah, urang kalebetkeun tingkatan anu mana? Urang tingali kasauran ba'dul ulama nu nyaurkeun ahli ma'rifat ngadawukeun syukrul amah alal mat'ami wal malbasi. Ini perbedaannya. Bisa kita lihat perbedaan dan kelas level. Nah, kita termasuk orang yang awam, orang kebanyakan, mayoritas, atau kita sudah termasuk orang yang istimewa dalam menghargai nikmat itu. Kita akan lihat dari pendapat ahli ma'rifat. Syukrul amah, syukur kebanyakan orang, mayoritas orang bersyukur itu hanya berpaku terhadap makanan dan minuman serta pakaian. Makanan, minuman. Lamun kana tuangan leuteun, kana opieun, kana raksukan, ngegeleger nikmatna teh. Pasian artos 5.000 ge pan disuhun. Alhamdulillah. Mending ngeluh kalahbatan hayam pelung. Nya tungkul, alhamdulillah ge panjang. Hayam pelung ge eleh. Alhamdulillah. Saya apa? Saya manya teu nganuhunkeun. Manya teu nganuhunkeun. Nikmat eta ge sami eta ge nikmat. Alhamdulillah atuh nuhun. Di pasihan naonna tuangan leuteun mah pami opieun mah kana raksukan. Syukurna teh. Jadi pandai menghargai nikmat teh apabila nikmat tersebut yang bersifat konkret nu katingali. Lamun nikmat na katingali baru bersyukur, itu mayoritas manusia. Kebanyakan manusia bersyukur nate karena nikmat anu katingali. Jadi bersyukur karena Allah.
Kalau tadi dikatakan nikmat yang terlihat itu disebut Allah. Jadi kebanyakan manusia hanya bersyukur terhadap Allah, terhadap nikmat yang tampak oleh mata. Sato oge tadi tiasa di pasian juku teh ngaronto. Lauk di pasian parab nyangu, hayam pasian parab nyangu. Eta belut di pasian naon? Pasian cacing oge sakitu aya naonan? Sakitu aya teger sakitu isupan dah dirontok. Dan lu ditinggalina naon? Ditinggalina parab. Hati-hati Bu. Hati-hati, urang teu kenging kalebetkeun kana golongan naon? Kana golongan belut, kana golongan lauk nu diuseup, mun haripeut mi naon? Diopanan kana teu teureuyun mun haripeut ceu ieu mani batur pedah teu kaagehan nya. Nya bangsa ari ceu ieu teu kaagehan, ari batur kaagehan mani macacang mani. Guyur salalemur ear saja jagat dari tekagihan depan mah dari tekagihan parab mah kade hati-hati sanes tekenging kade hati-hati di balik naon teh di balik pemberian teh aya naon aya usul ayo urang mah resep dibere nya beban upami saurah ahli marifat mah kitu cenah ahli saurah ahli marifat al-ata'u minal khalqi hirmanun wal man'u minallahi ihsan. Pemberian dari manusia itu jadi penghalang. Bu. Tahu, urang teh kedah naik kelas, ulah ngarah teh hoyong wae dibere urang teh. Al-ata'u minal khalqi hirmanun. Pemberian dari makhluk itu justru akan jadi penghalang. Naon kahalangan anak hate, kahalangan tedugi ka Allah nu katingali bageurna teh saha? Manusa we nu katingali bageurna ti manusa. Dengdek hate, mencorong hate ka manusa, katutupan we bageurna saha? Bageurna Allah. Hati-hati. Hati-hati. Kedermawanan manusia, pemberian dari manusia akan menjadi penghalang hati untuk sampai kepada Allah. Hati jadi tertutup terhadap kebaikan dari Allah gara-gara katutup ku kebaikan manusia. Manusia nu katingali bager teh manusia. Katingali bager. Wal man'u minallahi ihsan. Penolakan dari Allah itu justru kebaikan. Ayo kedah dugi ka dieu urang teh. Allah mah teu masihan ka urang teh eta teh justru sae. Lamun urang hoyong hiji perkara tapi nah teh dipasihan wae tiasa janten eta teh kasaean ka urang. Osok barangkali nyuhunkeun peso. Barangkali TK nyuhunkeun peso dipasihan ku urang teh. Henteu. Teu dipasihanana peso ku urang eta barangkali justru kasaean ka sah. Kamu barangkali lamun barangkali dipasihan peso kumaha? Bisirah. Urang wae teu masihan peso ka barangkali TK justru kebaikan untuk anak TK tersebut. Allah tidak memberi terhadap apa yang kita inginkan, itu justru jadi kebaikan untuk kita. Andai kata kita menginginkan sesuatu kemudian belum juga tertunaikan, belum juga tercapai, bukan berarti Allah tidak punya, bukan berarti Allah pelit, akan tetapi di balik penolakan Allah tidak memberikan keinginan sesuai dengan keinginan kita, justru di balik penolakan itu ada kebaikan. Itu tandanya sayang. Seperti halnya kita tadi tidak memberikan pisau terhadap anak TK, itu nyaa sanes. Justru eta teh nyaa. Pangna teh dipasan peso teh cirinya. Jadi jangan sampai menuduh yang tidak baik terhadap Allah. Nah, itu tingkatan mayoritas. Kita harus naik kelas. Kalau tingkatan orang yang istimewa, bagaimana syukurnya? Wa syukrul khossati ala waridatil qulubi.
dan syukurnya orang yang istimewa, orang yang khusus adalah syukur terhadap yang datang ke dalam hati. Syukur terhadap nikmat yang bisa dirasakan oleh hati. Nikmat nu katinggalina ku hate eta syukuranana. Jadi sane syukur kana naonana, Bu? Sane syukur kana bendana. Upami ibarat tadi mah aya jalmi murangkali syukurna teh kulantaran dipasian permen hareupeun ku kojekna. Ari nu dewasa mah syukurna teh kulantaran tiasa ngarasakeun amisna kojek, lidah masih bisa merasakan manisnya permen, syukur teh kana lidahna anu bisa merasakan manisnya rasa permen. Eta tingkatan jalmi nu dewasa. Jadi beda teh, Bu, ari kelas anak-anak mah bersyukurnya terhadap kojek, kulantaran dipasian kojek syukur, alhamdulillah menang kojek. Ari syukurna orang nu dewasa mah naon? Syukur alhamdulillah lidah bisa merasakan manisnya kojek. Siapa yang telah memberikan lidah bisa merasakan manisnya permen? Siapa? Dugi ka Allah. Itu kelas orang yang istimewa. Jadi anu disyukuri nate sanes bendana, sanes syukur kana benda, sanes syukur kana nikmat anu kasat mata, tapi syukur terhadap nikmat yang tidak tampak, syukur terhadap nikmat yang bisa dirasakan oleh hati. Yo mah jadi syukuran kana nakma berarti punya. Syukur nate kana nakma, ari nakma teh naon tadi teh? Nikmat anu teu katingali, batin gitu. Aya syukuran kana cangkangna, aya syukuran kana jerohna. Ece ieu mah syukuranana teh sanes kana kolorna gitu. Ieu mah syukuranana teh kana eusina ce ieu mah ibarat gitu. Bu. Enggak, arah-arah dangar tos itu. Ieu atuh kana kadu kadu. Aya anu resep ngagugulung cangkangna gitu. Aya anu resep naon muda gana eusi. Kamu naon cangkang? Mending eusina. Nah, urang termasuk dalam kajian ini semoga kita bisa menilai diri kita, bisa meranking. Kita termasuk ranking yang mana? Urang teh kalebetkeun ranking. Upami urang kali sakola teras ranking resep teh. Ari urang lamun kirana urang ranking di hadapan Allah resepkeun mah. Resep. Jadi urang ulah nuntut ka anak kudu rankingnya. Ari ka anak ujang sing jadi ranking. Ranking 3 atuh ranking 1 kan tenan juara umum kan. Ari ka anak urang teh nuntut kudu ranking. Ari urang terkadang lupa untuk menuntut diri agar kita bisa mendapatkan ranking di hadapan Allah. Jadi kantun penting ya, tinggal kita nilai kita termasuk kelas yang mana, level yang mana. Apakah kita termasuk syukrul khosoh, orang yang pandai bersyukur mayoritas hanya mensyukuri nikmat yang tampak kasat mata saja, atau bersyukur terhadap kulitnya saja, atau kita termasuk level orang yang istimewa, orang yang sudah mendapatkan ranking di hadapan Allah, yaitu orang yang bersyukurnya itu adalah karena syukur terhadap nikmat yang datang ke dalam hati, nikmat yang hanya bisa dirasakan oleh hati. Jadi sangat berbeda sekali ini tingkatannya, sangat berbeda tingkatan dari kedua golongan ini. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang naik kelas, mendapatkan ranking di hadapan Allah Subhanahu wa taala, termasuk orang yang pandai bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.